Eh, aya juragan. Eh, kumaha Mang juragan? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya, sehatnya aduh kumaha tuh, Aluman. Aduh, kalaluman kieu euy. Kakang Dian ah. Metakan ulin, sugana ngajak nguseup. Eh, aya Kang Ken. Dian yeuh. Kumaha Mang juragan? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya, Sehat. Sehatnya aduh kumaha tuh, Aluman kieu aduh. Aluman bener urang oge euy. Kumaha tuh? Nguseup ah. Nguseup teh hayu wae sih meureun ngan pedah cuaca kieu mah rada kurang nguseup mah. Heeh, nya jadi panas-panas. Moal nanya nya ka urang. Kumaha? Naon we? Keur naon di dieu? Ah, keur kieu we nih keur rumah lamun aya tadi mah rek aya acara emang gitu ieu teh ngan posisina meureun nungguan palu lah, nungguan ieu cuaca rada kieu gitu ngasep. Lumayan lah cuaca. Lumayan ya? Ya bayung yang kieu ya. Siap engke mah urang gaskeun meureun kana permusuhan mah. Teu kieu era malah meureun nya ai kaluman mah da urang sararua kaluman gitu. Meureun mah urang rangkah ringkih meureun ngalauk mangalauk di balong we lah paling ieu meureun nya. Heeh, di balong bener. Meureun bae di balong ge meureun posisina ari kawahangan rada jauh euy di dieu mah. Nya. Cuma cuacana kieu panas kieu mah aduh. Di balong lah subrak seguru saeutik mah aya jang sakalian beulam-beuleum mah. Intina mah jang tama kaluman meureun lah gitu urang nyieun acara we mah. Acara bener. Gitu. Tapi aya laukna di balong. Aya insyaallah. Insyaallah. Lauk mah aya insyaallah. Ayo gaskeun ah. Mohon gaskeun. Heeh. Ayo, nguseup ya. Kan meureun ngala cacing heula kitu meureun. Cacing, prepare segala macam lah pokokna. Lu make sweater kieu nu we. Panas euy meureun nya. Heeh, ayo. Buka. Ngan rada bau pantai rumah teh. Heeh, lah jadi euy ngala cacing mah. Heeh. Kudu anu kieu. Oh, udah deket ieu tai domba bener loba. Cacing beureum ya. Beureum ya. Gaya nguseup mah. Itu itu. Ngala cacing ya. Heeh. Nguseup cicing ya, Kang Asep cicing di urang nu ngala cacing mah. Oh, nya nya nya. Ya, mah bener cicing. Heeh. Makanya dieu tos asli euy, asli mah. Awas ngaburadul Kang Asep. Nah, jika teh domba hungkul ini. Tah, tah, ya, tah, tah. Jangan, jangan. Tah. Jangan, jangan. Tah. Aya pembantunya katanya. Heeh, tah. Sini enggak jangan baca teh, cacing. Bacan. Tuh, kieu mah jusna. Bajana teu? Kemudian Etik. Bajana teu? Itu ruangan kasih sengkol. Alah, ini galenganna ieu kanap ya. Burung, burung. Nah, panas gas, kudu di mana ya? Tuh oh, loba lauk nama euy. Eh lauk mah loba mah gagal. Gagal emang. Tok dar tadi nguseup. Nguseup guys. Rahim. Wah. Ieu-ieu nagari mah besi kinangkatir pun kita. Wah, anjing dibedol geuning langsung. Enak bener heuh Gus. Asli anjing. Guys, ikan nila guys. Aduh. Aing ngeupanan heula euy. Lauk mah moal gagal, moal gagal pokoknya lauk mah guys. Ayo sini guys, sini. Lain menang kitu soalnya. Urang lap rada jauh menang gede. Eh, bae nu kana ieu. Ala we pokokna nu beunang mah di alam. Beuleum. Mantap guys. Urang kumaha teh kan.